Ah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, kaleresan ya aya di dieu. Nya. Naon kitu? Iya. Urang teh sabenerna mah neangan teh di kamari. Bahkan ka dulur ka itu ka dieu teu aya cenah. Tah ayeuna kabeneran panggih di dieu, tapi hampura nya ieu. Nya. Wayahna pokona nama. Wayahna pokona nama. Maneh kudu bisa ngarobah akhlak. Pakaianana itu ieu na pokona pakaian segala macam kudu bisa maneh ngarobah akhlak. Aing teh teu tenang ieu hate. Pokona mah teu tenang maneh pake pakaian teh. Wayahna pokona mah hek gegeberan ieu teh gegeberan hate teh. Maneh pakaian kieu teh. Awas wayahna nya. Naon ka aing make protes segala rupa itu ieu mah. Lamun aing teu pakaian kieu, moal lain kanyahoan ku umum aing lamun teu pakaian kieu. Dasar si jelema bola kokok sia ci cara babagi sia. Si teu jarian mah sia. Ini kapalebah pakaian kieu teh hayang kanyahoan ku umum, bahkan aing teh tukang ibadah, tukang sodakoh, tukang berehan, tukang nulung ka nu butuh, tukang nalang ka nu susah. Turutan aing, bener mah. Naon ini teh aing ngomong aing. Naon teu bener sih. Lah ku aing.